Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Peryogi bikin jalma mukmin, jalma muslim ngabogaan wirid. Wirid teh laku anu di pigawe kalawan matuh. Laku anu di pigawe kalawan rutinitas. Laku nu dipigawe kalawan sifatna kontinu, anger. Laku anu matuh tina eling ka Allah. Disebutna zikrullah eling ka Allah. Baik itu zikir lisan atau napi zikrul jinan. Sering dijelaskan zikrul lisan sadayana aya 8 rupa. Hiji tasbih, bacaan subhanallah. Kedua tahmid alias lafaz alhamdulillah. Ketilu takbir lafaz Allahu akbar. Kaopat istighfar. Kalimat astagfirullahalazim. Kalimatna sholawat. Sholawat kemana bae materina. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ata nabi Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kagenepna la haula wala quwata illa billah. Au qolat katujuhna tahlil lafad la ilaha illallah. Nomor kadalapan na doa. Na doa ke termasuk zikir ka Allah. Mukhul ibadah. Ad-du'a mukhul ibadah. Doa te merupakan intina ibadah. Pokokna ibadah. Nomor kasalapana tilawatul Qur'an. Maca Al-Qur'an. Zikir lisan anu salapan ieu alus lamun dijadikeun wirid anu matuh dilakukeun setiap hari kalawan dibatasi waktu atanapi dibatasi ku bilangan. Lamun rek dibatasi ku waktu, rek sabara jam sapoe-sapeuting nu dipake wirid zikrullah. Bisa
dina waktu penting. Qobla subuh dibatasi waktu rek di jam sabaraha sampai jam sabaraha. Kata Nabi ba'da subuh, ba'da sholat subuh sampai manjing waktu duha. Bisa ngambil ba'da asar sampai waktu maghrib, waktu suruh panon poin. Itu lamun dibatasi ku waktu. Atanapi dibatasi ku bilangan. Dina sapoe sapeuting sabara kali baca tasbihna, sabara kali tahmidna, sabaraha takbirna, rek sabaratus sholawatna, rek sabaraha rebu baca la ilaha illallahna, sabarah juz tadarus Al-Qur'ana per hari. Upami dibatasi kubilangan. Itu peryogi. Naon sababna? Sabab zikir itu zikrullah. Nomor kahiji kaasuk kana ruknu tori. Malian pang agung-agung narukun dinararangka nyukcruk jalan menuju Allah subhanahu wa ta'ala. Itu pang gede-gedena adalah zikir. Kasub naruknul a'zom, rukun anu paling gede. Lamun dina tobat rukun paling gede adalah an-nadama, rasa penyesalan. Lamun dina haji rukun pang badag-badag nate adalah al-arafah, wukuf di arafah. Sehingga di Nas hukam jeung Rasulullah sesalam at-taubatu an-nadama, tobat itu adalah analangsaan, perasaan menyesal kusabab geus ngalakukeun dosa. Lain berarti tobat cukup unalangsa wungkul, tapi eta teh nandakeun bahwa pang gede-gedena pokok nak rukun tobat adalah penyesalan. Seperti halnya al-hajju arafatu, ibadah haji itu adalah wukuf di Arafah. Lain berarti haji cukup ku ngalakukeun wukuf di Arafah wungkul, tapi eta mah ngajelaskeun bahwa pang gede-gede nak rukun haji teh, pang agung-agung narukun haji adalah wukuf di Arafah. Aya deui rukun anu sejen anu kudu dilakukeun dina ibadah haji. Tah lamun dina suluk, suluku tariqil akhirah, leumpang menuju kebahagiaan akhirat, leumpang mendekati Allah subhanahu wa ta'ala, supaya bisa muhadharah, musyahadah sinarang Allah, bisa asup ka hadratillah. Itu rukun pang gede-gede nah adalah zikrullah. Eling ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mm-hmm.
Kalihan dina Al-Qur'an teu aya parentah anu pang seueur-seueurna dina Al-Qur'an anu melebihi perintah zikir. Perintah zikir di awal Qur'an sampai akhir Qur'an itu mencapai ratusan, mungkin mencapai seribuan perintah zikir. Jadi perintah anu ngadominasi Al-Qur'an adalah perintah zikrullah. Udhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Ya ayyuhalladzina amanu udhkurullaha dzikran katsira. Perintah dina Al-Qur'an seueur, nyakitu deui dina hadis oge seueur. Malahan Allah menyatakan wala dzikrullahi akbar. Zikir ka Allah itu maha besar, maha dahsyat. Maka zikir kalebet kana rukun thoriq, rukun paling gede dinalarangka menuju ridokna Allah subhanahu wa ta'ala. Mawi dina beberapa kitab tasawuf itu diperintahkan zikir saseueur-seueurna. Falyukthiran min dzikriha bil adabi. Dina Al-Qaridatul Bahiyah disebutkeun, maka jalma kudu ngalobakeun zikir mau kalimat la ilaha illallah bil adabi kalawan make tatap krama kasopanan, make etika, make adab-adaban, baik adab qobliya atanapi adab India. Nyakitu deui adab ba'diyah. Aya adab tata krama kasopanan qobla dzikri, memeh prak ngalaksanakeun zikir ngamolapat la ilaha illallah. Aya adab-adaban anu kudu dilakukeun selama keur maca la ilaha illallah. Oke, aya tata krama kasopanan anu kudu dilakukeun dina sabada beres zikir kulafad la ilaha illallah. Oke, lamun rajin sering zikir ngangolapad la ilaha illallah, sareng sanes-sanesna kalawan mangke tata krama kasopanan, mangke bakal bisa naik harkat darajat kana pangluhur-luhurna martabat. Tarqa biha a'la rutab, ke bakal bisa naik anjeun kana pangluhur-luhurna martabat. Martabat anu pangluhurna diantarana martabat siddiqiyah. Martabat siddiqiyah, golonganana golongan siddiqin. Pangluhur-luhurna martabat kawalian adalah martabat siddiqiyah. Nomor kedua, zikir teh merupakan miftahut tahqiq, kunci pembuka hakikat. Wayana zikir ka Allah subhanahu wa ta'ala, ate bisa jadi bersih
hati bisa jadi bersih. Lamun hati bersih, maka ainul basirona bakal cekas. Paningali atina bakal jelas. Muarumeuk. Moal samar-samar. Sehingga hak katingali hakna, batil bakal eces batilna. Wayana dikir panon ati bakal bersih. Likulli syai'in sokolah, segala sesuatu ge aya panggosokna, segala sesuatu aya pengkilatna. Wa sokolatul qalbi zikrullah, panggosok para ingat bersihan hati adalah zikir ka Allah. Dimana-mana panon ati parantos bersih, maka hakikat segala perkara bakal jadi jelas, bakal nemrak, mual remang-remang, mual tertipu. Dunia walaupun dokirna dikabitaeun, tapi bakal katingali ku jalma anu tukang. Eling ka Allah batinna eta dunia. Seperti pada wuhan hikam, adunya dohiruha girratun wa batinuha ibrah. Dunia te dokir nama pikabitaeun, cumeleret, mata kataji, tapi batin nama pitutur. Batin nama merupakan papatah. Jang jalma anu ngabogaan kawaspadaan hati. Karena jang dokirna megah tapi batina katingal. Karena terbuka hakikat gaduh koncina nyata zikir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga jalma anu tukang zikir moal katipu ku kemegahan dunia, bakal zuhud tina dunia, bakal timbul cinta kana kahirupan akhirat. Sehingga nu dilakukeun di setiap saat mempersiapkan diri pikeun bebekalan jang hirup panjang di akhirat. Itu pun si zikir kedua, miftahu tahqiq, merupakan kunci pembuka gerbang hakikat. Hingga hakikat segala sesuatu bakal nemrak, malah jadi jalma anu katipu. Nyaho kana hakikat segala sesuatu. Sehingga hak katingali hakna, batil oge bakal jelas batilna. Jalma anu teu terang kana hakikat bisa katipu ku bentuk. Beda seperti jalma anu dodolo, karena cinta kana coklat empo tai kotok ge dipandang coklat. Tai budak anu koneng disangka mangtega.
Itu karena teboga paningali batin anu seukeut remang-remang. Nomor katilu, zikrullah itu merupakan silahul mukmin, senjata na orang mukmin. Jalma mukmin senjata anu ampuna adalah zikir ka Allah. Pikeun ngalawan musuh. Musuh anu paling kuat nu dienas ku Allah Subhanahu wa taala adalah setan. Wala tattabi'u syaitana khutuwati syaitan. Ulah arek nuturkeun kana jejak langkah setan. Innahu aduwwum mubin. Bahwa setan itu adalah musuh satu kabuyutan. Saya deui senjata pikeun ngahadang nyalametkeun diri tina panggoda setan, tina tipu daya setan, tina haru biruhna setan anu geus ngancam, geus janji di hadapan Allah. Moal eureun-eureun selama hirup di alam dunia, selama napasna masih keneh aya dina badana, selama darah manusia masih mengalir, setan janji di hadapan Allah erek selalu menggoda jeung mengkolkeun tina jalan Allah Subhanahu wa taala. Kaya di penangkalna, kaya di senjata paling ampuh pikeun ngalahkeun setan kecuali zikrullah. Eling ka Allah Subhanahu wa taala. Wa imma yazaghannaka minasyaitani nazghun fasta'idz billah. Lamun bae rek ngagoda jeung nyesatkeun ka anjeun makhluk anu rek nyesatkeun bukti nanti setan, taur Allah fasta'idz billah, maka anjeun kudu berlindung ka Allah Subhanahu wa taala melalui zikir ka anjeunna. Lantaran Allah parantos janji dina Al-Qur'an bahwa teu aya jalan kekuasaan, teu aya daya kemampuan pikeun setan terhadap jalma-jalma nu ariman anu selalu bertawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Innahu laisa lahum sultanun alal ladzina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Jadi zikir ke Allah itu adalah senjata orang mukmin pikeun menangkal serangan-serangan setan. Daya jalan, lantaran setan mah teu bisa dirayu, teu bisa ditolak kunaon-naon kecuali harus berlindung ka Allah Subhanahu wa taala. Dorikam lamun setan moal poho salawasna ka anjeun, maka lawan anjeun ulah rek poho ka zat anu diri anjeun aya di tangan anjeunna. Tegasna lamun setan tiap hari punya rencana, punya program pikeun menyesatkan manusia, setan teu hees salawasna berusaha pikeun
nyilakakeun manusia, maka manusia harus eling salawasna hadat Allah anu nyekal manusia. Manakala eling, setan moal mampu pikeun nyilakakeun manusia. Ari musuh bangsa manusia mah gampang. Kudu bere rokok ge insyaallah jadi bageur. Allah maparin petunjuk melawani atanapi ngalayani musuh bangsa manusia. Idfa billati hiya ahsan. Tolak kejahatan manusia ku cara nu lebih baik. Lamun anu keuleun lawanan ku deudeuh. Lamun anu ijideun lawanan ku asih. Nu korek lawanan ku berehan. Batur baeut ajak seuri. Idfa billati hiya ahsan. Dina sapali wajadilhum billati hiya ahsan. Lawan kejahatan manusia ku cara nu lebih baik. Tegasna ku sabalikna naon dilakukeun ku pribadina. Mata kaya pepatah Sunda, sing deudeuh kanu geuleuh, sing asih kanu ijin, sing nyaah kanu mewa. Nu korek bageuran ke bakal tibalik. Dawuhan Allah, fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun fa annahu waliyyun hamim. Engke ge jelema nu keuleun ka anjeun tiba-tiba moal kanyahoan bakal jadi sobat dalit, bakal jadi sahabat anu akrab, jadi sahabat anu bageur. Itu cara menghadapi musuh bangsa manusia. Tapi dina menghadapi musuh bangsa setan moal bisa diasongan rokok, moal bisa dibere amplop, moal bisa dirawu, dirayu-rayu. Daya deui calana kecuali berlindung ka Allah Subhanahu wa taala. Dina terus ayat anu tadi, wa imma yanzaghunnaka minasyaitonin nazghun fasta'in billah. Innahu laisa lahum sulthanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Karena setan moal aya kakawasaan pikeun nilakakeun jalma beriman jeung anu selalu bertawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Nomor taubat, zikir itu merupakan mansyurul wilayah. Artosna kawalian, hari kawalian teh kakasih Allah. Jelema anu diasi, anu diaping, dijamjari, dipikanyaan, dijaga, kurak, diraksa ku Gusti Allah. Zikir itu adalah alamat mansyurul wilayah. Kawalian anu ditebarkeun. Kawalian teh aya wilayah mansyura, wilayah anu disebarkeun. Aya wilayah mahsusa, tanapi wilayatul khassa, kawalian anu istimewa. Istimewa merupakan anugerah ti Allah Subhanahu wa taala nu dipaparinkeun ka jalma nu dikeresakeun ku anjeunna. Anu dipaparin wilayah kosong teu sembarangan orang. Jalmi nu dipilih anu dikeresakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya wilayah mansyura. Wilayah mansyura mah kawalian anu disebarkeun. Anu didagangkeun ka sarerea.
sok saha bae bisa memiliki asal daek ngalampah geunana jeung meulina. Nyaeta diantarana ku jalan ngalobakeun zikir ka Allah. Man uqtiya dzikra sajalma nu dipaparin daek ngalakukeun zikir faqad uqtiya mansural wilayah. Maka eta jalma dipaparin kawalian, pangasih, pangapi, pangjaga, pangraksa, kacintaan ti Allah anu ditebarkeun. Jadi sarerea bisa memiliki itu. Asal dae ngalakukeun zikir, baik zikrul lisan anu tadi tok lakukeun setiap hari tasbehna rek sabaraha, rek dipencil-pencil tasbeh wungkul, kemudian tahmid, takbir, atawa rek dihijikeun disakaliguskeun 5 disakalimatkeun seperti subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Saya diteruskan wala haula wala quwata illa billah, dirangkaikan sekaligus, kemudian dibatasi jumlahnya, nah 100, 300, bisa. Erek dihiji-hiji, subhanallah, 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 300, kemudian alhamdulillah, alhamdulillah. Itu zikrul lisan, baca Qur'ana, nanti itu dari setiap hari boga wirid baca Quran, nah satu juz berarti sabulan sakali tamat, apa dua juz sabulan dua kali tamat Quran, kata Nabi rek 5 juz sehari berarti setiap genep hari tamat Al Quran. Yang itu di zikir jinan, zikrul jinan, zikir hati, itu perlu digarap. Termasuk zikrul jinan adalah muraqabah, muraqabatul qalbi ilallah. Hati selalu eling ka Allah. Sariring laku rasa dikukuntit kupanguninga kupanggamu paningali Allah subhanahu wa ta'ala. Salawasna dina perasaan keayag tempat panyumputan dina panguninga paningali sinarang panggamu Allah. Jiwa muraqabah itu bakal membentuk anak perilaku anu alus. Lamun hate rasa dipelongko Allah, lamun hate rasa didamu ditingali ku Gusti Allah, itu bakal jadi motivasi pikeun ngalakukeun kebaikan-kebaikan. Tewani ningalkeun kahadean lantaran siun Allah leungiteun dina naon diparentahkeun ku Gusti Allah. Lamun Allah marentahkeun berjamaah, teu wani ningalkeun berjamaah. Bisa didampang salat berjamaah di absen ku Allah, ternyata alpa isin. Yang itu deui sok sieun teh ka absen ku Allah,
dina prilaku anu dilarang ku Gusti Allah. Sehingga rasa muraqabah bakal jadi pangdorong pikeun ngalakukeun kebaikan bentuk-bentuk anu diperintah ku Allah. Oge bakal jadi rem pamager dina hal-hal anu dilarang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Termasuk zikrul jinan adalah tafakkur. Tafakkur terhadap nikmat-nikmat Allah. Betapa agungnya anugerah Allah Subhanahu wa taala dibikin ka diri sorangan. Dimimiti diri diciptakan sebagai manusia, diri diciptakan tina teu aya jadi aya, ngaranna nikmatul ijad. Sabada aya di alam dunia digenggam dina qabdatillah kalawan awet kita umur 70 tahun 50 tahun, 60 tahun. Itu merupakan nikmat di Gusti Allah ngaranna nikmatul imdad. Lain kan sakadar diciptakan sebagai makhluk nu aya. Tapi dipaparin anugerah ku Allah diciptakan sebagai manusia. Manusia nu dimuliakeun ku Allah. Walaqad karramna bani Adama. Dipaparin hidayah jeung taufik. Sekadar dijadikan manusia unggul. Tapi disempurnakan nikmat rahmaniyah ku nikmat rahimiyah. Diciptakan ku Allah jadi jalma mukmin. Diciptakan ku Allah jadi jalma muslim. Itu merupakan nikmat anu agung. Katapuran eta teh. Napakuran kana nikmat ti Gusti Allah. Betapa agungna kasih sayang Allah. Lamun rek kana kalakuan diri. Kacida lalaworakna diri dina ngalaksanakeun hak Allah. Dititah sholat teu pernah make sumanget dia prek sholat teu purun terus dina maksa keunana ge dilakukeun puraga tambah kadenda jauh dina kasampurnaan sholat teh ngan sakadar bentukna wungkul sholat dohir. Kadang-kadang batinna mah ngaprak ka manakar. Gaya ikhlasna, gaya khusyukna. Sedengkeun al-a'malu dhohiro eta mah suaru. Waruhuha wujudu siril ikhlas. Ari amal dhohir ku sujud eta mah sakadar bentuk dhohir unggul. Sedangkan ari ruh nama adalah ayana rahasia ikhlas termasuk khusyuk dina ngalakukeun sholat. Ras kana kaluhuran diri pribadi lalawara dina ngalaksanakeun hak Allah. Sedangkan nikmat ti Allah bertubi-tubi timbul perasaan isin ku Allah Subhanahu wa taala. Dina tapakur eta mungkin aya rempan kana maha suci. Sok sieun teuing bertubi-tubi na nikmat nu dipaparinkeun ku Allah merupakan istidraj panyungkun ti Allah.
kala sanak tajrijukum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matir. Na'udzubillah. Jadi dua-dua anak kedah ditempuh, baik zikrul lisan nya kitu deui, zikrul jinan oge dilaksanakeun. Insyaallah manakala rajin zikir ka Allah Subhanahu wa taala, maka jiwa bakal dipaparin ketenangan, ketentraman. Moal aya mang-mang moal salempang, moal honcewang, naon disebut galau bakal nyingkir dina hatena jalma nu eling ka Allah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Terutami wakit ayana serken istighfar kan masuci dipaparin kemarau kudus di Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah janji istagfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midror. Marentap hampura ke pangeran, bacakan astagfirullah al-adhim, lantaran pangeran itu kang hampura. Aransi ti Allah yursilis sama'a, Allah bakal ngalungsurkeun cai hujan di langit. Pikeun jalma anu daek istighfar. Seurkeun ana istighfar. Mudah-mudahan Allah kaenggal-enggalna ngalungsurkeun panyebor anu berkah mangrupikeun hujan manfaat. Rupina cekap